Wala musallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Supayun diterangkan bahwa sah wae kurban bade ku kurban dikang atawa hewan yang jalu kecuali anu keur bareuneuh kecuali bareuneuh atau tepengin. Wadda karu abdulul analamahu atyabu kama kolahu rafi'i ari wadda karu jing ari dan bajalu eta abdulu lewi abdul nah sababna li analamahu atyabu atyabu sabab dagingna eta domba jalu eta atyabun lewi halus daging domba jalu daripada domba dikang. Pain kasuro mangkalamun eta cik Imam Rafi'i. Imam Rafi'i bahwa domba jalu lebih halus daripada domba bigang sebab dina pada dagingna lebih loba. Pain kasuro nazlanuhu mangkalamun tema loba nazlanuhu jalanganana. Berarti jalanganana loba kawinna eta domba teh. Loba kawin. Paingka surona jaman kalamun loba jalanganana pal unsa maka domba bikang maka ari domba biken alati lam talid anu teu acan ngajuru anu teu acan ngajuru eta abdalu minhu leuwih alus daripada domba anu tos jalangan di mana eta leuwih alus daripada domba anu geus ngalaman anakan. Jadi dara keneh eta leuwih halus daripada domba anu geus pernah ngalaman anakan. Itu urutanana teh nya urutanana kurban teh kan urang mah da jarang diperhatikeun masalah nu kieu mah labrak-labrak teh meuli kan cuma domba gede geus we. Jarang perhatikeun ieu mah nonte urutanana poin kasurona zuanhu wadakaru li anaha artabulah mansaba bedomba anu teu acan ngalahirkeun teu acan ngajuru eta artabulah man leuwih baseuh lahman dagingna rutob baseuh aya istilah korma rutob teh korma anu ngasikeun baseuh. Wal muji'u minal ibili tantos kamarenya nyerangkeun masalah urutanana dina pada kurban. Wal muji'u minal ibili mata malahu khamsu sinina. Wal muji'u jeung ari anu nyukupan. Nyukupan berarti batasan umur. Minal ibili dina onta nya eta ma sesuatu tama umur anu tama sampurna lahu bagi eta onta. Khamsu sinina 5 tahun bagi onta mah ukuran standarna anu bisa dikurbankeun teh di mana ontana tos 5 tahun wadahola bisa memasuki umur 6 tahun onta mahnya jadi lumayan lila kolot jadi 5 tahun memasuki 6 tahun jadi encan nyampe kadinya maka encan bisa dianggap kurban atau nanti akekah jadi apa ya bisi orang dikasakan boga onta beli onta di kebun binatang keliru di iya di kebun bisi naam laukola ju'ailat hadal pasil naam nyak mohon laras gitu laukola lamun kama ngomong eta jalma ja'alatu hadal pasil kami ngajadikan karena iya pamisah au hadal ma'id dohiyatun atawa ieu aib atawa ieu aib teh kacacadan aw hadal ma ibu eta dohiyatun arek dikurbankeun wajib dabhu fil waqti mangka wajib mencitna dina pada waktuna maksudna naon lamun teh aya domba dina waktuna kurban teh aya kacacadan aya cadannya maka wajib mencitna dina waktu harita jadi ulah nepikeun ka di mubazirkeun
kembali jadi kurban oke jadi sodakoh atau gitu. Nah lebih halusnya akalan ya cuma cara mana tukar gendai atau kanu dagangan misalnya dari bisa tiapnya jualan dugikan kak dimubajirkan padah misalkan begitu rek dipencet gitu dengan ayat-ayat ayat kacacadan misalkan budug atau napi celina uwe hiji anu nertut atau buntut na uwe anu maling bener ayat jelemah hangat dadak hayang soto buntut uwe dikeret buntut sama anu ngeret. Nah eta misalkan gitu pencet wae ya. Sesanajan ente jadi kurban wakana kurbatun ta eta teh perkara tadi kurbatun ngan jadinya jadi koribah kurbatun jadi nanya jadi ladohiyatun lain lain lebak lain kurban jadinya lain ngan saukur tindakan anu ngadeketkeun diri ka Allah gitu wakana korbuhu lado korbatun ladohiyatun wakana korbatan ladohiyatan jadi jadinya ngan saukur sodakoh. Kata Pisahil Goyah di Nasara Kitab Goyah di Syekh Muhammad Misri, cek Syekh Muhammad Al Misri. Nah, domba onta 5 tahun memasuki 6 tahun mencek cara ina balik ina lah ya. Wa minal bakori jeng eta tetep dina sapi al unsa anu awewe wal ma'zu jeng embe sapi awewe sapi bikang wal ma'zu matama lau sanatani sapi mah jeng embe eta di mana geus sampurna 2 tahun. 2 tahun teh tahdidan hadena had tahdid. Ari had tahdid teh dihitung pas, kudu ngepas gitu entong ngitu ka kurang. Disebutna had tahdid batasan. Ari had teh batasan, ari tahdid teh bicara ieu mah paten lah, ya paten. Jadi hitung aya kurang beda jeung had takrib ari had takrib mah kurang leuwih dihitung ngepas eta disebutna had takrib. Nah ukuran ieu mah tahdidan hadna had tahdid berarti kudu ngepas. Wa minal baqori jeung dina eta sapi anu awewe jeung embe di mana sampurna 2 tahun tahdina tanya. Wadahola pisalisati jeung deui geus asup pisalisati dina umur katiluna jadi memasuki umur ketiga nya di khusus ukur dina naon ukur dina sapi awewe jeung embe nya dina geus asup umur katilu rek asup gitu 2 tahun rek asup katilu tahun wa inna masturito ziyadatul lisini fil mazin ya nadona tiabul hamman minhu wa inna masturito jeung amin pastina disyaratkeun ngaleuwihan lisini dina pada tahun ya jadi leuwihan jadi entong ngapasti fil mazi dina pada embe sabab naon di anadona sabab karena di anadona atyabu lahman sabab saenyana domba eta atyabu lahman pang alus-alus pang leuwih alus dagingna. Lakada jenyak itu disebutkan fi ziyadati sinil ibili anil bakori disebutkan bina leuwihna umurna unta tina daripada sapi. Yo, ya, di sapi mah 2 ari unta mah 5 memasuki ka 6 ari sapi mah 2 memasuki ka 3. Wa minadoni jeung eta tetep tina sawarna embe ge embe eta matama lahu sanatun domba nya. Domba embe mah 2 tahun. Wa minaddo ni jeung eta tetep dina domba eta ma umur tama lamun disampurna lahu bagi eta domba sanatun sataun domba mah cenah. Umurna teh lamun kurang daripada eta nya biasa diangge kurban atawa nanti diangge nikah. Fil ma'zi dina pada fil ma'zi liana sadau askoto sanayahu atawana ukurana teh cenah di mana askoto au askoto di mana geus murag sanayahu 2 huntuna au wahidatun atawa hiji huntuna itu batasanana teh di mana jadi domba mah kieu lamun misalkeun domba teh katingali ngaleutik ieu teh geus aya sataun encen ya tingali we huntuna
untuk na sepunglak encan. Nah, lamun sepunglak hiji atau napi punglak dua, eta mah bisa saksanajan eta domba leutik awahidatan min abi syartin kaunun iskoti dengan syarat kaayaanana eta iskotu ragrag ba'da sitati asyurin saanggeusna genep bulan. Ya, lamun ukuranna ku ieu, ya, lamun ukuranna ku naon? Ku huntu anu murag. Berarti domba eta teh murag huntuna, punglak huntuna saanggeusna sitati asyurin saanggeusna genep bulan. Gitu. Kumaha lamun dipunglakeun nya tek wae. Dipunglakeun prok dengan karunya. Wa yakunu tamamu sanah kalbulugi jeung bukti kesempurnaan taun eta kalbulugi lir diibaratkeun kabalegan bisri dina pada taun. Ya. Jadi lir diibaratkeun baleg lah mun cara mah baleg dina pada ukuran nu tadi teh. Wal askotu kalbulugi bil ihtilami jeung ari ari iskot ari murag murag nahuntu punglak nahuntu eta kalbulugi lir diibaratkeun baleg bil ihtilami ku sabab mimpi jima. Kan batasan jelema teh dina baleg teh aya anu ku taun aya anu ku ngimpi jima. Kituna jelema teh lamun ku taun lalaki geus umur 15 tahun atawa awewe umur lalaki awewe geus umur 15 tahun. Lamun misalkeun umur 15 tahun maka eta jadi baleg lalaki. Atawa can umur 15 tahun tapi na geus mimpi jima. Misalkeun karek 10 tahun tapi geus pernah mimpi basah. Maka eta kasukeun baleg. Tah sarua dina domba ge kitu. Nya maksudna mah kitu. Domba batasanana ku taun lieur diibaratkeun baleg jelema baleg ku tahun. Standar domba bisa dipakai kurban atau akekah kusaba bisa teningali huntu na dua geus punglak atau hiji eta lir diibaratkeun ngimpi jima di jelema teh mah kitu nya. Biasana teh. Painahu yakti bisbiqohima. Walayuzi'u jeung deui teu cukup artinya teu sah. Yatesah naon ma kurban pihi anu eya dieta dina eta kurban teh jarobun dombana budug tekenging dombana budug. Jadi kada anu alus lah walau ya sirona sanajan budugna ngan saukur saeutik ala al asoi ceuk kaol anu soheh. Kaol soheh teh jadi anu geus teu ditu direk deui geus teu kudu dipertanyakeun deui soheh teh geus eta kau anu sohe bahwa tesah kurban atau nabi ejah ku domba anu budung alladhi naso alai syafi'i cek imam syafi'i waktu yakin imam syafi'i namanya munis imam syafi'i ya nahu yubsidu lama sabab naon cengah tebinang sabab ya nahu budung yubsidu mantap ngaruksak Allah makana daging budung deh esok we orang buka goreng bawang pante raos di daleh orang buka dina pingping dina kajenting awe geulis dina pingping awe goreng bawang nya jarang atau naga sablon nyakeun nya ari lomoh licet bisa teu biasa kecap. Hah? Kecap ari licet licet aya. Oh, wandu barunya. Mau baju yang bajukan laki-laki. Nah, ya. Oh, di warung di jalan mama wandu. Jadi barangnya ya dua, mana? Mana itu? Kuliah ban. Heeh. Ya kuala laki, kuala ban. Mana? Walwadaku, walwadaku jeung deui. Ngaruksak kana daging jeung ngaruksak walwadaku kana gaji. Wah taro al Imam Al Ghazali wal rafi'i jeung geus milih kana ieu kaul kana ieu fatwa sa Imam Ghazali Imam Rafi'i anal jaroba bahwasanya budug eta lam yamnaul ajza teu mantak mencegah kana cukup
Ilal kasiro kalmarodi kecuali lamun loba tah aya de kaol anu ngameunangkeun. Kepala badi mah bebas ngini mana? Kaol Imam Ghazali, Imam Rafi'i ngameunangkeun domba budog dikurbankeun ke nya. Ngan kudu asal saeutik kitu budogna ulah loba teuing. Budogna teh saeutik lah hitungan cek jelema teh ah saeutik ieu mah kitu cacadna. Eta mah boleh cek Imam Ghazali jeung Imam Rafi'i. Jadi ngeunaheun ari loba kaol kitu bisa milih. Dan nilai yang kudu dipasayakan tapi kudu dipilih itu ibu kena sok waras ya ngeunaheun gitu ai keringanan wala ma fihi hazalun jeung deui henteu sah ma kurban fihi anu eta ma teh kurban teh hazalun eta begang ngebegang atawa domba kurban atawa napi ekah ku domba begang teu kenging. Kumaha ukuran begangna teu aya ukuran pasti standarna hitungan seluruh sakumaha pokona kieu we bihaisu layar gobu fila mi'at tabi'atul aliyah sakira-kira layar gobu teresep fila mi'at dina pada daging atau mi'atu secara watakna anu pada luhur min tola batil lahmi ti jalma anu neangan daging pirokoi dina waktu senang maksudna kieu. Domba pegang temenang dipake kurban atau napi EKT kira-kira lamun ditempote eueuh pisan teresep lah eueuh pikaresep peunana bagi jelema secara tabiatna secara watakna bagi jelema anu neangan daging dina waktu senang rokok dina waktu senang. Soalnya kieu alamun dina waktu sulit, maka ngebegang domba begang ge bakal asa gede. Heeh. Nah, jadi hitunganana kati kira-kira eta domba teh henteu pikaresepeun lamun dicopot dagingna teh ah sakumaha gitu tah. Tah dicopotna teh dina waktu senang lain dina waktu balangsak. Lamun dina waktu balangsak mah pan domba leutik oge asa gede. Ya. Ya pamun ningali tai ucing asa coklat warna. Jadi kita hitunganana nya dicengkeun domba teh begang asa pikaresepeun ta eta. Dina waktu biasa itu waktu aya au aroja au arojun atawa pincang. Kasih domba pincang eta teh kenging diangge kurban atawa akekah. Walau kana yasiron mangka lamun bukti atas si panjang si pincang na teh yasiron lan saeutik di hayes wilayah talipa sakira-kira moal mantak tinggaleun bihi ku sabab panyakit pincang na anil masyiat satu-satu nu lain lam yaduru eta mah teu kuna naon jadi kieu henteu mutlak nya henteu mutlak domba pincang teu meunang dikurbankeun teu kitu. Kumaha atuh kieu sakira-kira pincangna teh ngahambat manehanana leumpang jeung babaturanna. Misalku kusabab pincang eta domba teh jadi tinggaleun leumpangna teh eceun-eceudan. Kan rupa-rupa pincang teh aya nu pincang tapi lincah mah teu ngurangan aya nu kitu kan. Ya domba teh engkoh pincang tapi lincah keneh teu ngurangan kana ieuna gitu. Kana tanagana boleh. Ngan lamun eta pincang nak mantak jadi tinggalin manehanana lamun lempang jing baturna animasya jing satu nusajin lam jaduru maka ketina naon au aurun atawa pecak pecak dombana pecak juga iya juga au bajak pecak si domba teh juga dajal sawa undahabat hadukotuha atau sarwa werek pecak nama misalkan dahabat lengit naon hadukotuha siki panona keluar misalkan si domba teh diadu tadina pernah diadu nepikeun ka bijil siki panona au bakiat atawa masih kene aya tapi geus teu berfungsi lipawati juzin makulin ka atawa masih kene aya karena porotna lepotna hiji juz anu sok didahar sababna sabab eta teh kan panon ge sok didahar ku jelema teh kan teh itu meunang eta panon domba pecak dipake kurban atawa napi
akekah sebab iya pan pan anu iya teh temenang misah nya temenang kapisah antara anu sok didahar barang anu sok didahar seperti ceuli buntut cokor pan sok didahar ari modelkeun hamper rumah pan henteu bahkan najis hukumna kan hamper teh haram ngadaharna hamper misalkan ka cenah ada imah hamperuna geus eueuh di ieu meureunna donorkeun eta teh kenging meunang eta mah da sababna ari hampur rumah da datara didahar ieu ari-ari nu eueuhna ceuli mah teu sah eueuh ceuli atawa eueuh suku eueuh panon dipawati juz makwain musatobun anu di musatobun istatoba oba wani nakasiri arai iyaha patajal Aumarodin bayana bayana bihaya